Eta tauhid teh tauhid cangkang. Patali ngan sakadar ka awak. Kos kitu eta mah. Geus engke urusanana ge ka dituna syariat. Ngagendeng tah nu kos kitu. Ngomongna ge atuh budak urang mah hirup atuh kudu bersyariat. Atuh teu bersyariat mah atuh teu bisa. Salah henteu. Henteu teu salah. Atuh hayang boga duit teu usaha, bener. Bener. Kajian kuku bage bener jasa. Tuh kudu nyareat yang gering mah tuh kudu ka dokter. Salah henteu. Aja kumaha atuh teu kuku baha. Ngan datang ka dinya doang teh urusanana urusan syariat tauhid urusanna jang sakadar lisan awak doang tah mah kos kitu mah. Tuh teu meunang banggi bahaya haji bae marudah. Tauhid kos kitu mah meng pelehe. Diaji jana tauhid, ngajar malah mah. Wow, pohara jasa. Aju dibere gering, dibere gering, mulai nyana. Allah, Allah, Allah. Malik astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya Allah, subhanallah, subhanallah, astagfirullahaladzim. Malaikat bebeja ka Gusti, Gusti mending digeringkeun bae cek. Emang kunaon cek Gusti beker carita dongeng supi. Kamari mah nyana keur ti dibere gering teu pernah zikir ka Gusti. Kan kaambe ku kula zikir teh kan seungit kaambeuna. Kemudian salila nyana teu pernah gering bau jasa hangru. Barang nyana gering seungit kaambeuna lantaran terus bae Allah Allah istighfar istighfar lah mending digeringkeun we Gusti. Cek tuh malaikat ge nitah ngageringkeun ka jelema kos kitu mah. Kadu tilok zikir-zikir mah. Sebab teu kaambe-ambe bagus ku nyana. Nah, engke ku Gusti Allah disehatkeun deui. Coba sehat. Nyana inget teu ka aing. Barang sehat saeutik bae, ya Allah, poho deui bae. Oh, kos saya jelema ieu, kos saya jelema, moal dibejakeun ngaranna. Tabrakan, jeger. Wah, potong sukuna potong. Urut ka dokter, urut ka dokter. Alhamdulillah, make tongkat bisa ka masjid. Jumahna nu tilok jubah tatadina jam 10 geus datang ka masjid. Nyana neangan tihang kieu we di tihang. Sasalaman. Eh tihang alamat, oh besi tigaleun ieu ieu kula mah geus. Naon gara-garana hayang ditihang bae cek sebab ieu suku itu. Datang ka rada cager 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 cager. Masih keneh tah make tongkat mah barang teu make tongkat boro-boro ditihang teu Jumat. Teu Jumat. Tah eta teh jelema teh berarti bagusan kene dibere tabrakan deui. Kabeh Jumat deui. Tauhid sifat kos kitu bae. Teu meunang dibere gering aral, teu meunang dibere rugi aral, teu meunang dibere susah aral. Tauhidna tauhid sifat. Eta mah tauhid awam. Eta mah tauhidna tauhid lumrah TK nu kos kitu. Ambalayah eta mah tauhid kos kitu mah. Cek tuan Syekh, eta mah kos kitu mah teu kadeuleu. Wa biyal ibadah mubtakidi minum usara wa minum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisuin fi dhawi rahimi. Deureun cek Abu Sa'id kuring mah ngaluarkeun zakat sakumaha kuring ngaluarkeun di masa Kangjeng. Kuari mah di model-model dihulah dihelah ngarah gampang. Makin ngagampangkeun ka agama makin tereh moal ngaluarkeun. Makin ngagampang-gampang makin ipis iman urang. Contoh, urang deuk salat ngagampang-gampang lah moal salat sunah lah, langsung bae fardu sapira sunah. Sekali dua kali kebel-kebel nu wajibna ge henteu. Kebel-kebel nu wajibna ge henteu. Tah eta gampang-gampang kana ibadah kos kitu. Urang salat tahajud tuh genep rakaat isuk malah opat bae. Isuk malah dua bae aja cukup, dua ge nu penting mah hudang we. Kebal-kebal moal. Moal. Tuh. Cek masing-masing teh tilok ka bimah teh. Kos kitu teh. Teh sholawat. Urang di naon di istiqomahkeun ba'da salat 11. Nandakeun cinta ka Kangjeng Nabi terus 11 lantaran ngabesan kebelah disakalikeun ka asar bada zuhur henteu bada asar henteu kebe bada magrib abe tenang dihijikeun qada mun sarak urang mah. Terus bada magrib capek henteu isuk mulai tah terus sakali henteu ka ditu maca henteu maca henteu maca ka ditu henteu nu geus-geus kitu kan. Lamun jelema mantap salat maca salawat aya sinar Kangjeng Nabian di beungeutna. Ieu mah kan lain sinar Kangjeng Nabi nu aya sinar karunggoni nu aya sinar karung ayam atau kokoreh bae. Tuh kan kadeulean kan sinar-sinar dina beungeut. Atuh kadeuleuh sinar naon bae kadeuleuh sebab aya malaikat. Urang sering maca Quran, malaikat kan aya di awak urang. Khadam. Urang sering maca sholawat aya malaikat. Sering istighfar aya. Kadeuleuh kan sinar. Sering di kantor, ieu sinar kantor aya. Kadeuleuhan. Urang sering di mana ngaranna di toko, kadeuleuh sinar toko. Kadeuleuh. Aya saluluguna dagang mah masalah, kan anu balanja na macem-macem. Ah, nu di blow, nu di keriting, anu make rongres, anu make celana panjang, anu rada pendek, anu pendek, nu nyingkab. Gua deui. Iya teh make teh sinaran kan sinar, kadeuleuh sinar. Masya Allah teh hayang ngabersihan mata besa lila hirup hese. Geus bersih-bersih kayak aya deui jamur, ngaranna jamur. Geus bersih jamur. Aya anu teu bisa dibersihan ku saji pendi mah ngerak. Jamur ngerak. Jadi mun kaca teh mah ieu mah daripada herang peupeus. Dibersihan geus karatan. Iya awak urang teh ulah sampaikeun ka karatan. Ayo bersihan. Moal kebel hirup di dunia ngan mampir doang. Ya Allah, mun ingat kadinya urang. Gusti Allah nah, kok dipake lalagaan di hirup. Ketika urang kuari isuk maot misalnya ye. Isuk maot keur carita amal geus sabaraha nu kaliwat ku urang peuting teu pake tahajud. Geus sabaraha peuting nu ku urang kaliwat teu make teu dipake maca Quran. Sabaraha peuting ku urang kaliwat teu dipake maca sholawat. Mun ditanya ku malaikat, ente kan gampang jawabna. Seluruh peuting eueuh ibadahan. Enteng bae pan jawab ke malaikat, ya kan? Mentak cek malaikat seluruhna masuk neraka. Enteng deh bae malaikat. Ieu urang leha-leha, Masya Allah karim. Wali Abi Daud lan ikut tetep ka Abi Daud telapat la ukhriju abadan illa so'an bahasana ora metukeun ingsun dalam salawase angin ing sakulak. Al ma'na al ijmali wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Fal ma'rifatu maka utai ma'rifat ala nawain tetep ingat rong warna. Ma'rifati sifatillahi ta'ala siji ma'rifat ing sakehe sifat Allah ta'ala, wa ma'rifati zatih lan ma'rifat ing zat Allah. Fa ma'rifatu sifati takunu hawul jismi fid darain maka utai ma'rifat sifat iku anaya ma'rifatu sifat iku dungduman hawul jismi iku dungduman jisim ing dalem desaroro. Wa ma'rifatu zat lan utai ma'rifat zat takunu iku anaya ma'rifatu zat Hadzar ruhil qudsi fil akhirah, iku dungduman ruhil qudsi ing dalam akhirat. Kama qala Allah taala, oleh ngadawuh sapa Allah taala ing ayat wa ayyadnahu biruhil qudsi wa hum muayyadun, lan utawi iya nas kabeh muayyaduna nas khosoh iku kang den kuatan kabeh biruhil qudsi kalawan ruhil qudsi atawa wahum lan utawi ya rijalil haqq, rijalil haq te aulia. Wa hatani ma'rifatani lan utawi ikilah rorone ma'rifat roro la taswan iku ora hasil ya karone hatani ma'rifatan illa bi ilmain angin kalawan ilmu roro, ilmu zahiri wa ilmu batin, suwiji ilmu zahir lan ilmu batin al mazkurain kang den tutur karone bihima kalawan karone ilmu zahir lan ilmu batin. Kama qala alaihi salam, kaya Allah ngadawuh Kangjeng Nabi alaihi salam ing lafaz al ilmu ilman, utawi ilmu iku ilmu roro, ilmun bil lisan, suwiji ilmu kalawan lisan, wa zalika hujjatullah ala ibadi, lan utawi mangkona ilmu bil lisan iku hujah Allah ing atas pirang-pirang hamba Allah, wa ilmun bil jinan lan ilmu kalawan ati, fadzalika maka utawi mangkona ilmun bil jinan al ilmu nafi iku ilmu kang manfaat lihusulil maqsudi kadue ngahasilkeun kang den seja yakni makrifat ing Allah kalawan makrifat khosoh. Urang hirup menang ngadamel Allah ku ayana kitu urang titah wauh ka Allah, jelema nu teu wauh ka Allah moal bisa ibadah. Deuk kumaha ibadahna lamun teu wauh ka Allah? Ngawauhkeun ka Allah dua rupa. Hiji wauh kana sifat-sifat Allah, nomor kedua wauh kana zat Allah. Ma'rifat ka Allah, ma'rifat sifat takunu hadzal jismi fid darain, eta bagian jisim dina desa dua, dunia jeung akhirat. Mulai orang belajar ngawauhan ka Allah melalui pengenalan sifat. Sifat wajib di Allah 20, sifat mustahil di Allah lalawananana tinu tadi 20. Dan selanjutnya wujud kidam baqa mukhalafah lil hawadits qiyamu binafsi wadaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar terus sampai selesai. Dibagi aya anu patali jeung kitu dibagi kana itu sifat salabi ma'ani maknawi. Etalah sifat nafsiyah, sifat maknawiyah, ma'ani dibagi kos kitu. Tuh sesuai jeung ilmu tauhid. Eta mah pengenalan sifat. Terus we urang ngaji wujud hartina wujud aya ayana Allah wajib sebab aya dadamelanana, di antara dadamelanana adalah tai kotok. Geus ayana Allah didalilan ku ayana tai kotok beres. Eta tai kotok bisa jadi dalil. Yuh, Allah aya aya naon dalilna? Aya Haji Pendi. Haji Pendi dalil. Sanajan kos kitu ge dalil eta. Tuh kan. Allah aya aya naon dalil aya dadamelanana. Mustahil aya dadamelana eueuh anu ngadamelna percis Kos ayana tapak kebo mustahil eueuh kebona. Naon deui? Aya dadamelanana berarti aya nu ngadamelna percis okos aya ambe ka irung mustahil mun eueuh nu ngaluarkeun. Eta sarua eta kos itu. Tah eta teh nu kos kitu eta mah ngan sakadar babali ka najisi di dunia di akhirat. Lah tambah tauhid TK nu kos kitu. Atuh dinazomkeun malah mah malah dimarawiskeun. Malah didangdutkeun. Didangdutkeun. Eta tauhid teh geus puguh digambuskeun. Eta tauhid nu kos dinyanyikeun ku ari. Dinyanyikeun. Dinyanyikeun. Eta tauhid teh tauhid cangkang. Patali ngan sakadar ka awak. Kos kitu eta mah. Geus engke urusanna ge ka dituna syariat. Ngagendeng tah nu kos kitu. Ngomongna ge atuh budak urang mah hirup atuh kudu bersyariat. Atuh teu bersyariat mah atuh teu bisa. Salah henteu. Henteu teu salah. Atuh hayang boga duit teu usaha. Bener. Bener. Kajian kuku bage bener jasa. Tuh kudu nyareat yang gering mah tuh kudu ka dokter. Salah henteu. Aja kumaha atuh teu kuku baha. Ngan datang ka dinya doang teh urusanana urusan syariat tauhid da urusanna jang sakadar lisan awak doang tah kos kitu mah. Tuh teu meunang banggi bahaya haji bae maruda. Tauhid kos kitu mah meng pelehe. Diaji jana tauhid, ngajar malah mah. Wow, pohara jasa. Aju dibere gering. Nyana geus ngomongna ge jabatur ge ngadahar eta tapi ja teu gering. Ja aing mah kok ngadahar eta jadi gering. Jabatur ge teu dahar. Kamari teh ngabesan ja teu nyeri beuteung, ku aing mah nyeri beuteung. Kok ieu Gusti Allah wilah-wilah mulai tah. Ka Gusti Allah nyedekkeun. Nyedekkeun. Tah eta tah kos kitu tah. Eta tauhid ngaranna tauhid cangkang. Lamun jelema tauhid ngan datang ka dinya doang eta salat mah salat, malah hebat salatna mun loba jelema. Tahajud ge tahajud nyana mah duha satungtung aya jelema terus bae teu eureun. Eueuh wates. Ya salat 2 rakaat, usolli salat dua, Allahu akbar. Aya keneh jelema dua deui, Allahu akbar. Aya keneh jelema, Allahu akbar. Aya keneh jelema, Allahu akbar. Geus 8 rakaat ieu. Aya keneh jelema pindah deui nu sejen, Allahu akbar. Nu itu eueuh, aya deui jelema, Allahu akbar. Dihitung-hitung 20 rakaat. Duha. Lantaran aya jelema. Tauhid teh, tauhidna tauhid mengpeleh. Kos kitu. Masya Allah. Itu kos menteri teh di zaman Soeharto. Kos menteri. Kiai ngebahas tahajud bahwa solihin-solihin itu tidak ada yang tidak bangun malam minimal 2 rakaat. Apalagi kalau wali Allah menghidupkan, meramaikan malam dengan ibadah kepada Allah, yaitu tahajud. Tuh dibahas aku kiai. Beres menteri, beresnya menteri. Kalau tadi kiai membahas tentang tahajud di malam hari, alhamdulillah saya telah bisa tahajud siang malam. Hebat. Kalau kiai coba tahajud malam, saya sudah melaksanakan siang tahajud terus. Goblok deh teh sudah. Tanya ke Pak Harto, bagaimana Bapak juga tahajud siang? Ya, saya juga udah bisa siang malam. Sarwana. Eta eta bangsa guruna ge guruna atuh kos JPN atuh muridna ge kos itu. Teu beres. Masa sih tahajud siang malam? Atuh engkena ge duha siang malam. Alhamdulillah, kiai-kiai kan cuma pagi doang duha. Saya sudah siang malam tuh. Tahajud pokoknya duha. Waduh, Masya Allah, parah ya. Teu pake aturan. Teu pake aturan. Teu masalah jeung Soeharto teh anak-anak ini, Masya Allah, umur segini udah bisa 30 juz, nanti kalau udah besar mah bisa 40 juz ini mah. Talar Qur'annya. Eta kan. Jadi tetep bae lamun aya jelema lain ahli agama ngomong agama pasti disoledat engke ge. Lamun aya jelema lain ahli politik ngomongkeun politik disoledat. Ongkos kula atau ngomong-ngomong politik sering disoledat. Atuh kajian teuing aing ieu. Sapira aing disengserikeun ku ahli politik sadaekna sia jeung serikeun aing. Eta emang aing mah bodoh ieu. Eta keur ngomong bae. Ngan bodoh-bodoh ge aing geus bisa neropong. Sia ka neraka beres. Je. Tuh, lain ahli ekonomi ngomongkeun tentang perekonomian pasti meleset. Lain ahli alpiah kemudian nyana ngomong-ngomong tentang grammar, tentang pembacaan, nyana lain ahli nahu atuh kanyahoan bae. Nyana lain ahli bilagah ngomongkeun bilagah bakal tisoledat. Nyana lain ahli thariqah ngomongkeun thariqah wajan kukumaha ge tisoledat bae. Nyana lain ahli Allah kemudian ngomong-ngomong tentang ilmu thariqah jeung hakikat disoledat kajian kukumaha. Wajan kukumaha. Moal berani, tidak ada yang berani menjelaskan tentang tentang marifat kecuali ahli marifat, dan orang yang sudah marifat tidak akan menjelaskan tentang kemarifatan. Kaharti teu Gus ya? Aing ge teu kaharti. Tuh, sekali deui. Mesti mau bodoh sih. Tidak ada yang berani menjelaskan tentang marifat kecuali orang yang sudah marifat. Dan orang yang sudah marifat tidak akan menjelaskan tentang marifat. Kumaha sih? Aing ge bingung. Masya Allah karim. Nah, iya, marifat, marifat sifat mah kabehan geus. Geus. Kuari nu sok anu sok nyanyikeun wujud girang bako teh sakara. Maksudnya si, mana teu boga kanyaho ngomong. Eh teu nyaho cicing. Eh teu nyaho cicing. Ya mah nyanyahoanan ngaranna kan. Eta nu kitu nu ti heula maka dituna. Eta mah ieu urang rata-rata ibadah teh kos kitu tah. Jadi sangheuk sebab teu dibere ngeunah. Nu mantak teu dibere geunah nu timbul sangeuk lantaran teu wauh ka Allah. Teu wauh ka Allah mah teu sangeuk. Urang kuari titah datang ka imah gitu. Bintang film nu ayeuna teh sakara. Nu tenar teh nu bagus nu geulis teh sa. Ngomong. Geus tah tarolah sia mah teu nyaho nu kuari keur tenar mah nu buburigilan teh. Ola be ola. Male ayeuna ente tidak ka imah ola embung. Kunaon sih hiji teu wauh nomor kadua dicarekan. Sebab naon gitu. Sebab eta teh sangeuk we sangeuk sebab teu wauh. Kajeun teuing hayang nyaho nyana osok narima tamu urang embung sangeuk ka ditu. Kitu nyaho keistimewaan Allah tapi kulantaran urang can wauh ka Allah sangeuk. Adzan ma adzan waktu datang jem make nu mahal, jem mahal. Boh bede di jamna ge. Mahal. Jengkol mah eleh. Tapi karena sholat tadi diperhatikan, eta jam jang naon? Jam teh jang ngatur waktu sholat. Asal geus tere sholat siap, tere waktu sholat tah eta ngaranna jam manfaat. Ieu mah jam dipapake sholat henteu. Eta inget ka abah kula almarhum. Kula cicing be waktu sholat zuhur teh. Aju henteu berjamaah. Aju abah beres turun sholat teh, kula masih kena diuk bae. Datang dijiwir bae. Sia make jam teu? Make bae. Ari teh jam jang naon? Emang kunaon gitu. Sia geus salat tancan. Waduh. Wah aing dijiwir kieu bae ya. Eta teh jam teh dipapake teh jang salat cenah. Aduh heuh bah tuh. Tuh, mantak inget bae tetangga kuari tuh buka kartu bae kula tah. Aduh antak kuari sok diomong-omong eta baheula. Bau panas dijiwir. Lantaran Haji Pendi oh nu ngajiwir atuh teu berjamaah-berjamaah. Tetangga kuari. Jadi ieu teh balas dijiwir bagalak apa mah baheula galak. Jadi ka jam-jam dibabawa ku nyana. Sia dipamulikeun jam ku aing cek nyana teh. Jang atur salat, dipake bae salat henteu. Jadi teh jam dibantikeun ku aing. Ye ulah tuh bah. Galak ka bapak wasit. Kuarina nu mentak kula sok ngomong gitu, jam dipake berjamaah tilo. Deres, masih salat keneh mah, ieu teu berhenti salat-salat aja. Eta jam jang naon tuh jam? Jang naon? Ayo. Tuh, yang keren cek geuna. Emangnya nama ti heula ka ditu meureun. Masya Allah. Ya. Makrifat datang ka dinya mah syariat. Ai syariat mah engke ge bika jadi pangeran. Cek Tuhan Syekh Abdul Qadir lamun urang terus-terusan maka syariat bae teu make hakikat jadi pangeran sia. Cek Tuhan Syekh Abdul Qadir yang Fathur Rabbani. Sok geura. Waduh, tuh. Nang aing ngabangun, ieu syariat kan nang aing. Lamun eueuh aing, mulai kan. Tuh, ieu teh nang meuli aing balas usaha aing. Alhamdulillah ku Gusti Allah syariat make syariat kene ngomongna mah. Tapi kan nang aing mun cacak-cacak eueuh aing kumaha. Tuh, tuh si itu nang aing nyakolakeun aing syariat kan nang aing eta. Kebel-kebel leungit syariat teh jadi pangeran. Jadi pangeran. Nang aing kabeh. Nang aing kabeh. Tuh eta kan syariat tuh. Asal lepas bae tah ngomong syariat asa nang aing bae. Je, mentak kurang dagang mah dagang ngaranna ge bersyariat, hate mah ka Gusti Allah. Kalamun dibere untung bae engkena bakal ngaku jadi pangeran. Nu mantak ku Allah dirugikeun. Dirugikeun teh abeh ulah ngaku jadi pangeran, malah lolobana rugi. Abeh daun abeh inget bae ka pangeran. Sebab inget ke dongeng eta teh Syekh Junaidil Baghdadi. Syekh Junaidil Baghdadi teh dongeng aya jelema teh inget-inget ka pangeran. Cek Allah teh ieu budak teh inget bae ka pangeran padahal mah sehat nang aing. Eta nya bere harta berlimpah nang aing. Coba ku aing dibere gering. Dek, dibere gering. Mulai nyana. Allah, Allah, Allah. Malik astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya Allah, subhanallah, subhanallah, astagfirullahaladzim. Malaikat bebeja ka Gusti, Gusti mending digeringkeun bae cek. Emang kunaon cek Gusti beker carita dongeng supi. Kamari mah nyana keur teu dibere gering teu pernah zikir ka Gusti. Kan kaambe ku kula zikir teh kan seungit kaambeuna. Kemudian salila nyana teu pernah gering bau jasa hangru. Barang nyana gering seungit kaambeuna lantaran terus bae Allah Allah istighfar istighfar lah mending digeringkeun we Gusti. Cek tuh malaikat ge nitah ngageringkeun ka jelema kos kitu mah. Kadu tilok zikir-zikir mah. Sebab teu kaambe-ambe bagus ku nyana. Nah, engke ku Gusti Allah disehatkeun deui. Coba sehat. Nyana inget teu ka aing. Barang sehat saeutik bae. Ya Allah, poho deui bae. Oh, kos saya jelema ieu, kos saya jelema moal dibejakeun ngaranna. Tabrakan, jeger. Wah, potong sukuna potong. Urut ka dokter, urut ka dokter. Alhamdulillah, make tongkat bisa ka masjid. Jumahna nu tilok jubah tatadina jam 10 geus datang ka masjid. Nyana neangan tihang kieu we di tihang. Sasalaman. Heuh tihang alamat. Oh, besi tigaleun ieu ieu kula mah geus. Naon gara-garana hayang ditihang bae cek sebab ieu suku itu datang ke rada cager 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 masih kene tah make tongkat barang teu make tongkat boro-boro ditihang teu Jumat teu Jumat tah eta teh jelema teh berarti bagusan kene dibere tabrakan deui abe Jumat deui tauhid sifat kos kitu bae teu meunang dibere gering aral teu meunang dibere rugi aral teu meunang dibere susah aral. Tauhidna tauhid sifat eta mah tauhid awam eta mah tauhidna tauhid lumrah TK nu kos kitu ambalayah eta mah tauhid kos kitu mah cek Tuan Syekh eta mah kos kitu mah teu kadeuleu tauhidna. Tuh sapira eta mah hazal jismi fid darain. Wa ma'rifatu dzat takunu hazar ruhil qudsi fil akhirat. Marifat zat ialah bagian ruhil kursi, ruh anu bersih jaga di akhirat, murni ngegenclang. Lewat tiru tadi melalui pembersihan-pembersihan batin, Nyana nyekalakeun awak aya lelembutan-lelembutan di jero lelembutan teh aya panyakit-panyakit, aya laum, aya hawa, aya makruh, aya ujub, aya gibah, aya riya, piceun, aya kitu jahlu, aya bodoh, aya hubul jahumul mal hubur dunia hubur riasa, piceun kabeh dibersihan sedemikian rupa kunyana diupayakeun datang ka leleuweungan, ninggalkeun heula masyarakat, ninggalkeun heula anak pamajikan, ninggalkeun heula dunia, tinggalkeun sanajan nyana aya di imah diusahakeun hate teh ulah resep kana dunia. Ditapakuran kunyana awak kunaon sia resep bae dunia ja dunia mahina cak Gusti Allah. Cak Gusti Allah lau zina lamun ditimbang aya mangpaatna ulah loba ieu dunia, andai kata aya mangpaat jeung aya mulia aya bagus ulah gede saukuran jangjang rambetuk bae niscaya moal dibikeun ka kafir ta dunia, moal dibikeun ka kafir ku ayana hina dunia dibikeun ka kafir hina entak dibikeun ka nu hina deui kulantaran mukmin mah mulia teu dibere dunia sebab kotor masa sih kudu dibawa ku nu mulia tuh kan keur ngaji mah bener oge ya, bener oge ya. Jadi lamun aya jelema hudang neangan dunia datang ka peureum dunia keneh bae eta teh hook jasa urang mulia neangan nu hina. Bae datang ka gelut-gelut berebutkeun nu hina, datang ka poho ka Gusti Allah lantaran ngupayakeun nu hina, nu hina datang ka gelut, nu hina datang ka urang poho ka Gusti Allah rugi engke di akhirat hina dunia eta dikitu-kitu bae ka Gusti ka hate awak sia teh ieu masyaallah masyaallah kunaon ngudag-ngudag nu hina bae deres dagang mah deres ngudag-ngudag nu hina ge emang parantina deres nyana bisnis ge ngudag-ngudag nu hina ieu mah ceramah make ayat make hadis neangan nu hina goblok. Tuh insyaallah pohara jasa tuh ai kitu mah nyana dagang geus tanggung hina di akhirat ge geus moal hese deui malaikat. Datang di rantai bae eta mah. Cih, deuk kumaha? Tadi kitu-kitu bae heulana, dikitu-kitu bae. Dikitu-kitu teh maksudna ieu urang supaya bersih, bersih tidak dunia. Terus bae sapoe dua poe, sapoe dua poe, sapoe dua. Aya heueuh ner-neran bahwa eta dunia hina. Mun encan aya anggapan di jero hate urang bahwa dunia hina, urang masih kena can boga makom. Terus bae, terus bae. Hese kudu boga guru, nu mantak di dinya lah guru mursyid. Datang nyanggakeun sadaya-daya abdi teh pangurus geuning awak. Nyaan sia mohon. Daek sia ninggalkeun pamajikan mombong. Bohong atuh. Kitu mah bohong. Loba anu bebeja ka kula ge. Kula mah cenah panguruskeun bae kiai awak lah cenah ieu deuk ka Allah keun. Boga pamajikan sia boga. Ai mah isa naon ieu dagang. Mun eureun dagang daek ieu tuh kumaha cenah. Bohong berarti sia. Geus sia mah maca sholawat bae. Bohong berarti. Emang kudu heureun. Ci atuh cenah urang kumaha dahar. Nah, ieu teh endek mindahkeun keyakinan nu tadina urang boga keyakinan mun teu dagang teu dahar kuari mah tinggalkeun eta. Kuari ka Allah. Pan bisa kos kitu, pan Allah teh yuhyi wa yumit. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi hayyul qayyum. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dibaca unggal manteh salat ku urang. La ilaha illallah taya pangeran wajib disembah kecuali Allah wahdahu, Allah teh hiji, la syarika lah nu ngabarengan, wahdahu la syarika lah, lahul mulku, Allah teh anu jadi raja, kerajaan aya di Gusti Allah, milik Allah kerajaan. Atuh Allah baraja. Daja di daja. Masa urang karaja teu percaya? Walahul hamdu jeung Gusti Allah teh sadaya puji. Yuhi Allah teh nu ngahirupan. Cak Allah sia teh ngaayakeun aing. Kuari sia ku aing dihirupan. Moal pati-pati yuhi aing nyorot ka sia lamun ku aing teu diurusan sia. Setiap yuhi aing nyorot ka sia, dahar nginum ku aing diberes sia. Ayo, engke wayah eureun yuhi aing yumit. Paeh sia. Dibaca kurang, tapi kurang teu yakin, tetep bae dibaca kurang lantaran urang ieu tauhid tauhid sifat doang, makana syariat tetep bae balik deui teu dagang moal dahar. Oh hese endek mindahkeun keyakinan eta mantak kitab ieu mah lain ajieun bangsa tukang karung. Lain ieu mah endek mindahkeun keyakinan, perasaan urang nu tadina rasa urang mun teu dagang mah deuh moal boga duit, mun teu tani mah deuh moal boga duit, mun teu gawe mah deuh moal boga duit. Dek miceun eta dek dikaallahkeun doang. Waduh atuh kos kitu mah cenah eta kumaha? Mantak hese ge jadi wali. Lain zikir lah, zikir mah babari. Illallah, illallah dinusugi mah komo panjang. Ngariung dinusugi angel. Kiai tolol tak kiai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha 100 naik deh. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha 200. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha 300. La ilaha 300. Ieu panjang amat, abe gede. Dinu susah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kiai sagadeng amat nah panjang-panjang ge jamal gede. Eta tauhid sifat kos kitu. Arahanana mangfaatna jang jisim sakumaha tadi tah. Takunu hazal jismi fid darain. Ibadahna lumpat ka jisim, sagalana lumpat ka jisim. Utar aturna wudu kumaha ngababagus jisim, salat ngababagus jisim, jang awak bae roh kolbu teu pernah dibeberes. Eta tauhid sifat kos kitu. Mun ditanya ku urang, ala oh atuh aya. Aya nu ngahirupkeun sia Allah. Anu nyugihkeun sia Allah. Anu ngamuriangkeun sia Allah, nu nyehatkeun Allah. Pinter. Pinter. Wabeh je pinter jasa, malah make dalil. Make dalil, dalil lagi geus teu kudu henteu cukup make nas, make mantek segala rupa. Martin lagi bulede. Atuh hebat jasa kiai emang teh hebat gitu lamun ngaji tauhid hebat jasa. Beuh lamun geus ngabahas tauhid make alatna yakni makulat. Beuh pohara jasa innal makulati ladaihim tusaru fil asyi wa hiya jauharun wa hiya aradun wa jauharu. Dulur sing hade. Bahwa aya johar aya arad. Arad aya johar anu kitu maqam binafsi. Ari arad anu ma kitu maqama bi ghairi. Johar maqama binafsi. Arad maqama bi ghairi. Arad engke bakal kabagi aya 9. Ieu kabeh maujudat mumkinat. Johar arad eta kabeh adalah nu mungkin. Allah lain johar lain arad. Wow jago jasa. Mulai kuari di dalilan nu maqama binafsi, bet nu maqama bi ghairi, bet Ndek nyaritakeun ngamurnikeun Allah melalui dalil. Hebat jasa. Hebat lain lalagaan, make alatna segala rupa, geus nas Al-Qur'an, geus hadis, geus mantek, geus make makulat. Hebat jasa. Dibere bae teu boga duit. Aing atuh tulungan Gusti ya. Emang guna gitu aing teu boga duit jasa ieu. Mana pamajikan rada muriang. Anak deh aduh di rumah sakit. Tah eta ngaranna tauhid mengpeleh. Di makulatan tinggal di makulatan. Tauhid anu hebat. He, awak aing sehat nang Allah, gering nang Allah, sodor aing minta tulung ka sia. Ndek ka Allah bae aing mah, hirup nang Allah, paeh ge menang Allah. Geus kumaha Allah bae. Keur ngaji mah mantep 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 mantep. Giliran bae keluar ngaji, boro-boro gering, teu boga cai bae ge. Teu boga cai, walah wah weuleuh walah wah weuleuh. Tah dek jadi wali teh hese. Dek masrahkeun sadaya-daya ka Gusti Allah. Urang kuari kieu bae lah. Ai tauhid sifat mah datang ka dieu, geus panjang tah dongengna. Kieu. Urang berang aktivitas terus maghrib, tas maghrib urang carita ngaji, carita ngaji ngaji datang ke Isa, tas Isa terus aya deui riungan, riungan tetangga kebeneran ngariung datang ke jam 12, jam 12 balik ka imah, ndele jambu jam 12.30. Aduh, hees besi kaberangan ya subuh ya. Ah, hayang hudang ti peuting ya. Hudang we jam 3:30 jam 3 hayang we hudang. Bener, dihudangkeun gua jam 3. Aduh, isuk tunduh. Lah, hees deui bae. Subuh bae engke. Subuh ge hampir hampir jam 5:30. Hampir jasa, hampir jasa. Eta ngaranna tauhid sifat. Ai tauhid zat mah lain gitu. Urang aktivitas jam 12.30. Ya Allah ya Rabbi, abdi diciptakeun ku Gusti Allah, dibere kuat jeung teu kuat nang Gusti Allah. Kemudian abdi menta dibere sare Gusti. Kemudian abdi hayang hudang sekitar jam 2 atau jam 3. Abdi teh kapan nang Gusti dititas tahajud teh ku Gusti. Atuh Gusti mah maha kawasa, hudangkeun abdi sanajan sare setengah jam, ulah dibere puyeng abdi ku Gusti. Haju abdi rek tahajud isukna ulah dibere tunduh ku Gusti. Ya Gusti mah maha kawasa, abdi percaya ka maha kawasaan Gusti. Abdi nyerahkeun sadaya-daya. Abdi mah teu daya teu upaya. Ja ayana ge lain nang abdi, gagah lain nang abdi, kuat lain nang abdi. Ja jelema anu dahar bae ge teu dibere kuat mah henteu bae. Abdi dek nyerahkeun sadaya-daya ka Gusti. Mangga nyanggakeun sadaya-daya abdi nu Gusti. Abdi hayang hudang jam 3, hees jam 1:30. Set. Setengah jam dihudangkeun ku Gusti. Alhamdulillah. Teu puyeng. Henteu puyeng terasa bareng jeung Allah. Langsung mandi, langsung wudu, salat, sholli sunat tahajud. Allahu akbar. Masya Allah. Tahajud teu salam-salam. Pas tahiyat teu salam. Masya Allah, cak pamajikanna tahiyat kebel amat, datang ke jam 7. Moal diserahkan ke Allah mah. Nah, urang katakan lamun geus hees saha nu ngahudangkeun? Ai lain Allah mah bisa. Nang Allah ketika urang sarerep dihudangkeun ku Gusti Allah, hudang sia hamba aing. Sia dipake kakasih ku aing, sia teu kakasih aing. Hudang, hudang. Sok, nah seakan-akan mandi, wudu, sok salat. Aing resep ngadenge pujian-pujian sia. Ngadenge kapasrahan sia ka aing. Sakumaha sia pasrah ka aing, ku aing bakal diladenan. Sakumaha keyakinan sia ka aing, ku aing bakal diladenan ku aing. Ana inda zonni abdi bi. Aing mah kumaha sangkaan sia. Sia boga sangka bahwa nu mere kuat aing, aing mere ka sia. Sia boga sangka anu mere gagah teh aing, aing mere. Sia boga sangka anu bakal mere bisa teh ibadah aing, aing bakal dibere sia. Matak ulang urah boga rasa nang aing. Lamun urang boga rasa nang aing, sakitu bakal dibere capek. Nah, melalui tauhid-tauhid zat dibagilah kuari kurang tauhid sifat, tauhid asma, tauhid af'al, tauhid zat. Mimiti urang berangkat tina tauhid af'al supaya af'al teh kaharti. Ja Allah teh geus kajelaskeun fa'alul lima yurid. Kuari ku urang terus we dianalisis, diasupkeun ka jero hate. Allah teh anu migawe urang, lempang teh digawe nang Allah fa'alul lima yurid. Diuk teh pagawean diuk nang Allah fa'alul lima yurid. Kicep teh pagawean kicep nang Allah fa'alul lima yurid. Denge teh pagawean denge nang Allah fa'alul lima yurid. Wabeh ka mamana kumaha ge ieu teu kaluar tina pagawean Allah, lempangna nang Allah, diukna nang Allah, asupkeun ka jero kalbu urang, sulusup oreng nang Allah. Terus sapoe dua poe tilu poe engke ge karasa. Tet, ketika menang Allah, Gusti teu daya teu upaya, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Horenganan henteu ngabalang hiji jelema kecuali malangkeun teh nang Allah. Henteu datang eta panah ka ditu kecuali nu ngadatangkeunana Allah. Henteu ragag eta barang bang di luhur kalapa kecuali ragagna menang Allah. Ragagna kahandap dikenakeun kana naon kecuali menang Allah. Eta teh anu asli atau anu tawalud kabeh ge menang Allah. Fa'alul lima yurid, asupkeun ka jero hate, mulai kabeh menang Allah. Asa aya Allah teh urang lengkah nang Allah, urang kadi nang Allah, urang kadi nang Allah. Asa babarengan bae kan jeung Allah teh mantap, moal aya capek. Engke mah ka dituna moal aya waktu. Moal aya waktu, waktu teh kapan panon poe? Panon poe teh nu ngaleumpangkeun Gusti Allah. Ketika urang geus deket jeung Gusti Allah, aing makhluk, panon poe makhluk, panon poe bisa nurut lantaran sama-sama makhluk. Sesama makhluk tidak boleh saling mendahului. Ji atuh kajian Nabi Yusa perang can anggeus kumaha gitu. Ya Allah ya Rabb. Apan ieu teh perang dititah ku Gusti. Sementara can anggeus ieu perang. Ieu panon poe teh pan endek datang endek surup. Lamun ieu panon poe disurupkeun moal beres ieu perang. Abdi deuk kadatangan malaikat tukang narik panon poe. Hei malaikat. Malaikat. Hah? Eureun heula sia. Eureun heula, ulah waka disurupkeun ieu. Emang aya naon? Can beres perang. Eureun. Awas sia, diancam ku aing sia. Lamun terus bae diseret datang ka surup, awas ku aing sia. Oh tuh cerita ya balik kan hampura hampura hampura. Ditahan kan ku malaikat. Ditahan ku malaikat. Perang beres. Setengah jam kemudian beres. Malaikat, silakan. Bakal anak narik malaikat bebeja ka Gusti, Gusti tah bagawat teh mah. Tuh sama-sama makhluk. Je, ahli hakikat bagus kos karari itu. Emang kumaha gitu? Kos kitu ke sakedeung deui di Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Harun maot, engke bakal nu ngalanjutkeun Kangjeng Nabi Yusa, nu ngora bakal bakal nu kolot modal eta. Wallah. Ieu maripat zat. Nah, kakarak awalan maripat sifat mah kos kitu mah tinggal urang caritakeun maripat zat. Mulai ti maripat afal, mulai ti tauhid afal, naik kana tauhid sifat, naik kana tauhid kitu ahwal, kemudian asma gitu. Kemudian engke kaharti afal, kaharti sifat, kaharti asifat, kaharti afal, kaharti asma, kaharti asma bakal kaharti sifat.